Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah. Tahun sabrahanya 80-an meureun 80 masih keneh kakuping aya sebutan bagi orang-orang yang ingin bebas dari aturan, tidak mau terkekang, disebut dengan kaum hippies ini kan. Namun ayeuna mah sigana nu rada sami teh budak pang, anak-anak yang ingin bebas dari aturan, karena katanya mereka itu merasa terkekang, tidak ada kebahagiaan karena terikat dengan aturan. Nuka tinggal justru kabuktosan bukan bahagia, tapi justru mereka itu terlunta-lunta dan sengsara. Mereka terkena dengan penyakit, mereka menjadi cibiran orang lain, karena memang sebenarnya kebahagiaan yang hakiki itu bukan tidak punya aturan, tetapi justru tunduk taat terhadap aturan yang baik. Karena konsekuensi dari melakukan aturan itu tentu ada akibat, manfaat, kebahagiaan, jaminan keselamatan dan yang lainnya. Pan urang oge digawe teh ku aturan kan kabeungkeut, abus kudu jam sakitu, keluar jam sakitu, pagawean kudu beres. Tapi ada jaminan keselamatan, ada jaminan kebahagiaan, ada jaminan yang lain, dan juga tidak mengikat seluruhnya. Kita juga masih mempunyai kebebasan yang tidak terikat dengan pekerjaan. Matakna aya libur, kemudian aya pulang. Nah, oleh karena itu buat iman rahimakumullah, ketika seseorang sudah yakin terhadap aturan itu akan membawa kepada kebahagiaan yang hakiki, maka tidak akan berat mengikuti aturan teh, karena memang fitrahna manusia terikat oleh aturan. Atau terikat kumaha kan urang modal sadege di baju kudu dikancingan. Kancingna teh kan geus aya aturanna. Sok lamun anu handap kancingkeun kana luhur. Kan hewa geus teu hewa teueunaheun jadi omongan. Tak eta teh aturan. Tapi dengan aturan semuanya yang berlaku kurang diikuti, kita itu pada dasarnya awalnya asa ribut, tapi ternyata itu memberikan manfaat. Ihwatimbar rahimakumullah, orang-orang Yahudi pun demikian. Allah teh geus dibere aturan nyaah, malah hiji waktu manepikeun ka diancam siga anu gering teh dipasang minum obat dan nyaah supaya teu katutuluyan karena kagorengan jeung dicelakaan. Tapi ternyata mereka karena tidak mau mengikuti aturan, teresep karena aturanana, itu dijadikan banyak alasan. Alasan untuk tidak menerima itu katanya tidak sesuai dengan Alkitab, dengan Injil dan Taurat yang mereka pegang. Kemudian ketika oleh Nabi Muhammad SAW, ternyata Al-Quran menjelaskan karena sifatnya musaddiqan lima baina yadayhi, membenarkan apa yang ada di dalam Taurat dan Injil. Nah, anu mah tuh ya aya sanana Taurat na Injil, cek Al-Quran oge sarua naon aya nu dina Taurat jeung Injil. Sananya dina Taurat jeung Injil mah aya eta aya cenanya dibacakeun cek babaturanana anu sarua Yahudi. Terus cek manehna teh semua ieu mah mesti bener, ieu kita bener. Jadi tadi mah make alasan teh kusabab yuta eueuh di dieu ge pas di dieu kapanggih manehna karek maca teu bener ieu mah kitab teh. Kitu oge kan Nabi Muhammad kan baheula engke bakal datang nabi, bakal datang utusan terakhir yang akan membawa kemenangan dan keselamatan bagi kita. Terus diagung-agungkan, pas di
utus nabi ternyata sesuai jeung kahayangna karena berasal dari Arab, berasal dari jahiliyah menurut mereka, bukan dari Bani Israel. Mereka langsung berkata, lain itu, lain mau diutus. Nah ikhwati rahimakumullah, karena tidak mau terikat dengan aturan yang benar. Nah maka itu terjujur karena hatena. Padahal menjama jujur karena hatena mah bersih karena hatena, miceun heula kokotor hawa nafsu, kahayang, nyimpen ego, jeung nyimpen perkara-perkara anu ngahalangan pikeun nurut. Padahal mah aya walaupun teu loba orang-orang Yahudi dan Nasrani yang beriman, karena mereka juga yakin terhadap apa yang disebutkan oleh Al-Qur'an, Alkitab. Apa yang diberitakan Alkitab itu ternyata sekarang sudah datang, sudah ada. Nah ini disebutkan di dalam surah Al-A'raf ayat 157. Alladzina yattabi'una an-nabiyyal ummiya yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Nah, yaitu orang-orang yang beriman di ahli kitab itu adalah orang-orang yang mereka mendapatkan perkara tentang mengikuti nabi yang ummi, sifatnya tes ayat Nabi Muhammad yang ummi, artinya itu tidak bisa membaca dan menulis. Kemudian mereka itu mendapatkannya ada di dalam kitab mereka, Taurat dan Injil. Ibnu Katsir menerangkan dalam satu riwayat tentang ada seorang Yahudi, Arab Baduy, bapakna teh kacida bungahna boga budak gagah kasep tentunya pertentang perkasa. Ternyata ku Allah Subhanahu wa taala ditakdirkan budak nu dibangga-banggakeun teh gering nepikeun ka nya dilahun dina pangkuan bapakna dina kaayaan geus teu walakaya nyeuk harepan sakaratul maut. Bari diusapan ternyata Nabi Muhammad SAW datang. Karena walaupun dalam keadaan apapun selama bisa berdakwah mengajak pada Islam diajak oleh Nabi Muhammad. Terus aku Nabi Muhammad cenah anjeun mendakan teu tentang kami, tentang nabi yang diutus terakhir di dalam kitab kalian Taurat. Cek orang Yahudi teh teu aya. Teu aya tentang anjeun, teu aya tentang nabi anu di kitab Taurat mah. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini. Menurunkan di ayat 101. Walamma ja'akum rasulun min indillahi musaddiqan lima ma'hum nabadha fariqum minal ladzina utul kitab. Ketika datang rasul yang membenarkan apa yang ada pada kitab Taurat mereka dan Injil, akan diutus tentang seorang rasul, nabadha fariqun. Nabadha itu kemarin melemparkan. Jadi dicecepengan, dipegang karena berharga, pas aya anu teu sesuai jeung kahayang dialungkeun. Nah, eta teh kana Taurat gitu. Kanu kitab anu timimiti geus dicepengan. Komo ieu Al-Qur'an anu karek nimu karek manggihan. Kan Nabi Musa wae oge anu geus nulungan, anu geus ngabantuan, anu geus nyalametkeun, masih kan didustakeun, masih kan nyeri. Nah, komo deui ieu kan Nabi Muhammad nu karek wawu gitu. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, nabada fariqum minal ladzina utul kitab kitaballahi wara'a dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Itu melemparkan ke belakang punggung mereka seolah-olah mereka itu tidak mengetahui. Nah, orang Yahudi itu geus langsung tuh aya. Cuma kitu mah. Diturunkan ku Allah ayat pemberitahuanana, dan ternyata anak yang sedang sakarat itu mendengar tentang Nabi Muhammad sebenarnya tidak pernah maca oge. Dia bersaksi betul ada di dalam Taurat, di dalam Alkitab tentang Nabi terakhir yang akan diutus, dan sifatnya sama seperti engkau, seorang Nabi yang ummi. Maka aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Geletuk we maot eta budak teh. Tas Yahudi merenanya di antara deg-degan bingung jeung kumaha, budak anu dibungahkeun dibanggakeunana ternyata mengikuti Nabi Muhammad. Nah, langsung mah dieukeun dasar anak teu tahu
untung dialungkeun we teh budak dipikanya teh ku sabab nuturkeun Nabi Muhammad. Langsung disambat ke Nabi Muhammad jeung para sahabat, pisahkeun dulur anjeun jeung jelema anu kafir. Diurus we sebagai seorang muslim yang mati dalam keadaan Islam. Ikhwati iman rahimakumullah, maka kata Rasulullah SAW, Allah akan menerima taubat seorang hamba, keimanan seorang hamba itu sampai ketika napas sudah berada di dalam tenggorokannya. Dan itu dibuktikan dengan ajakan Rasul kepada Abu Thalib ketika akan meninggal dunia. Nabi masih mengatakan, "Iya ammi qul la ilaha illallah." Mang urus sebutkan la ilaha illallah, geus cukup bakal selamat gitu. Tapi Allah menakdirkan ternyata Abu Thalib pun tidak masuk Islam, tidak beriman. Bagaimana dengan Fir'aun? Oh, Fir'aun Mas Abus di Laut Merah mesti dikelebek kakara nyarita. Aman tu Rabbi Musa wa Harun abi iman ka pangeran Musa jeung Harun hayang disalametkeun. Ternyata ikhwati rahimakumullah teu ditarima. Da eta mah geus deui dina kontrol, geus tidak ada lagi yang bisa menyelamatkan kecuali Allah. Di sini bahwa imannya sudah tidak berguna lagi. Lamun anu ngan ukur nggak bisa nyelamatkan. Tapi orang tadi Abu Thalib, kemudian juga anak Yahudi tadi, dia masih dalam keadaan bisa kena kafir cek istilahnya. Bisa kena kafir tapi milih iman. Sama seperti Abu Thalib bisa kena kafir, bisa kena iman tapi milih kafir. Ai Fir'aun mah geus teu bisa milih naon. Sebab geus wassalam. Jadi Allah Subhanahu wa taala tidak diterima iman yang seperti itu. Maka ikhwati rahimakumullah, mudah-mudahan tak orang membersihkan sebab kekuatan terbesar untuk menerima keimanan itu adalah hati kita. Hati kita, dan hati kita itu salah satunya untuk membersihkannya itu adalah membersihkan atau mengendalikan pandangan mata. Jadi kunaon hati teu teh sabab matana loba teh ningali anu teu pararubuh. Berarti kanu kadunyawian nepikeun ka hate teh teas kotor sebab ningalina loba anu teu pararubuh tina kadunyaan. Nah, ikhwati rahimakumullah, insyaallah kita lanjutkeun qul fa hada astagfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.